Coba lihat aku di sini. Aduh, aing. Aku naon ye uang aing datang-datang. Pusing aing teh. Pusing kunaon atuh? Ah, pokoknya mah pusing we aing mah. Pusing-pusing siga nu loba we hutang pusing. Obat pusing mah, Bos. Aing mah lain pusing ku penyakit kehed aing mah. Pusing kunaon atuh? Hah? Pusing aing diusir ku pamajikan. Da naon? Ah, urang mah apa lik? Padahal sigana selingkuh si Bos Are tadi. Ah, dah ieu cek urang mah tong selingkuh wae jadi diusir pamajikan. Lain, lain lain selingkuh aing mah, lain. Ya naon atuh? Yo, tapi ulah buja-beja. Heueuh naon? Hah? Naon? Janji. Heueuh, swear swear. Hah? Heueuh, sok buru. Lah, aing masih di buja-beja era aing mah. Asyhadu alla ilaha illallah moal sok geuwat, swear swear janji janji. Please dong ah. Heeh, tapi ulah beja-beja. Heueuh moal moal. Heeh, yo. Lah, aing mah lah. Nah, lah lah wae atuh geuwat. Si di beja-beja aing mah. Moal, aduh. Lah, cuma rahasia bertiga. Bener. Cuma bertiga ini teh ngobrol saha. Kurang teh diusir heeh. Heueuh, padahal heueuh sok ngomong atuh.